Rasak aduh. Seungit sapi aduh. Nah. Geuning Ujang hirup keneh. Ieu mah ieu keur masak kesukaan Ujang anu biasa di Eropa teh geuningan roti betot. Roti teh. Roti betot rasa kaldu sapi. Sanes barbecue. Barbecue tah eta nu kitu. Duh, ieu mantap. Karesep Ujang lah teh. Nya atuh ya. Aduh, tah sok Jang kop. Tah sing seubeuh maneh nyat ngahakan ieu teh nya. Soalna bapak sia barbecue. Heeh, sok. Sing bentet. Da bapak sia mending teu mantog-mantog hakan we nu kitu da eta oge. Rasa sapi teh. Da rasa daging eta ge rasa sapi di kaldu sapian. Walaupun roti betot jerona ge. Mamma mia, lejatos. Oh my god. Wow. Sok sing seubeuh jang teureui kabeh tah. Jang saminggueun ulah hayang nyatu-nyatu deui. Siga orangnya tuh. Keun bae da eueuh deui dahareuna oge eta oge nong maok tinu eta.